Simkuring waktu masih double di airport. Aya jelma pakai udeng-udeng, pakai kos gitu, sholat asar berjamaah. Tas sholat asar naon sunnah. Kok celak ya jelema ya cek rantai ya. Ge sapoe, 2 poe na kos gitu berjamaah deh, asar sholat deh, ditanya. Ajengan sholat apa tadi? Sunnah katanya. Sunnah apa? Sunnah ba'diyah asar. Kok celak bener ya wong ya. Numawi hate mah dulur sok teu kauk. Bedegong hate ayana di dieu. Sombong ayana di dieu. Sok pang pinterna di dieu, gila hormat di dieu. Anu mawi iman mah tidak melihat siapa-siapa. Pertama ridha Allah, kedua pemeliharaan ke urang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man yablugh li muridihi indal istighfari walau kana fil masrik farsuka marsujun wa sayfuka maslulun wa ruhaka mansubun wa qausuka mauturun wa sahmuka saibun rakabuka adin agisni fi qdi hawajah fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala haula wala quwwata illa billah ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Hormatan simkuring kersana Guru simkuring Kiai Haji Agus Syarifuddin, Bapak Kiai Haji Asep Badruddin, Kiai Haji Dadang Endang Jamaluddin, sadayana ibu bapak hormatan simkuring. Ieu teh sebenarnya mah simkuring teh khawatir suul adab ieu teh. Naon sababna? Ai dipayuneun kiai-kiai teh sok rada nolok tok tuur sebenarnya mah. Nah, makana disiasati sareng calik teh supaya entong katawis tuur nolok tokna. Namun da kumaha tos dipapancenan ku imaroh masjid kersana Acep Abang. Salah sawios tugas simkuring nyaeta yang nyekel mik kieu. Namun hapunten satacana simkuring teu tiasa ngiring ratiban nembe lungsur ti pesawat nembe teh jam 8 tadi teh. Nyantong eleh teuing atuh pira ku turun ti motor nyaho. Turun di pesawat gitu atau ada kerenan atau maklum ari jadi coba panggilan mah kawas kieu gitu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sateacana simkuring nyuhunkeun dihapunten ya. Naon margina tema tentang Isra Mi'raj datos teu aneh lah kitu-kituan teh. Tos terang sadayana komo jamaah Baitur Rahman mah tos meprel di luar kepala lah pokona. Tos hafal pisan mung lamun ditaros kayana jigana teu ngarti gitu.
Namun caya lepatna dulur sadayana simkuring ngemutan pikeun diri simkuring umum ka sadayana wirehing perkawis Isra dan Mi'raj itu adalah kaitannya dengan keimanan. Mangga ieu mah bade ngupingkeun mangga, bade bare sare mangga, bade gagayem mangga eta masuk. Omong anu eta mah bari nyalunjar geuning kaos kitu sok teu naon lah. Isra Mi'raj kaitanna sareng keimanan. Ageng alitna iman ayu ngancik di hate urang sarerea eta kumaha urangna saleresna. Sebab imanna kadang kalang nambah, kadang-kadang ngurangna. Geus hafal eta teh jamaah urang teh kitu-kitu teh. Geus hafal. Coba memanage bagaimana keimanan itu tertanam dalam hati kita dalam-dalam, kuat rapat-rapat, susah itu gitu teh. Sebab anu namina keimanan mah sanes kelas jalmi, sanes kelas ustad, sanes kelas kiai, kelas anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Ini yang jadi masalah. Iman ayana di hati orang sarerea teh kelasna kelas ridho Allah Subhanahu wa taala. Teu sakedik jalma pinter hancur gara-gara tergoda imanna hancur. Teu sakedik ulama waliullah bahkan hancur imanna ku gara-gara gogoda kurang iman teh. Janten sanaos sakedik iman urang ketika dimanage kenging ridho Allah Subhanahu wa taala fasilitasna ketenangan anu aya di urang. Jadi teu ningali sorbana gede teu ningali iman henteu. Sanajan kelas tukang beca umpamana katingali casingna kawas kitu, tapi ketika hatena selalu taqarrub dengan Allah, ngangken dengan Allah, kuat cumantel iman sareng Allah, pilihan. Sebab naon? Ridho Allah iman. Anu mawi kembali ke orang sadaya. Nah, masalah Isra Mi'raj kaitannya dengan iman. Ayeuna orang Purwadadi sakitu jauhna sareng Mekah. Sedangkan awal ayana iman teh ayana di ditu ti Rasulullah. Wajar lamun iman urang ke aya eueuh ge wajar. Naon sababna? Sinyalna tebih di ditu. Lip aya kadang lip eueuh geuning nya iman teh. Wajar sebab naon sinyalna jauh di Mekah di ditu. Atau di mana sebenarnya keur yakinkeun kana keimanan teh di samping ridha Allah Subhanahu wa taala mencari itu, tetapi kita meski memupuk dalam-dalam dipelihara benar-benar keimanan teh. Ina kita makan al imanu fil qalbi. Ai qalbi teh sanes di dieu ibu, sanes hati sanes, tapi di dieu qalbu teh. Tah iman urang mah da tadi teh sinyalna alit jadi masih aya di qalbu iman urang mah. Hati-hati ieu. Bahkan dalam kitab Sirrul Asrar ngagambarkeun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bahwa hati meski benar-benar dipelihara teh sebab kolbu mah ranahna masih bolak-balik. Ibu arek mangkat ke masjid teh mangkat entong termasuk jamaah simkuring ieu. Besok biasa ngaos di Kang Haji. Kemis teh mangkat entong deh mau melendung gara-gara anak istana merdeka kuburan balik entong mangkat tidinya. Artinya apa?
Kenapa? Hati ketika tidak diyakinkan dengan keyakinan kita sendiri pada ranah hati akan semacam itu, mangkat entong. Nah, lebih lanjut Syekh Abdul Qadir Ad-Jailani dalam Sirrul Asrar menggambarkan bahwa ketika ranah hati, iman akan lebih mantap ketika sudah masuk pada ranah kolbu, fuad. Ya, nyeri hati kadang nyeri hati di dia, nyeri hati itu kan umumnya nyeri hati di dia. Kalau sudah fuad, ranahnya di sini. Maka pantas dalam kitab Bada'iuz Zuhur diterangkan ketika Allah menciptakan Nabiullah Adam alaihi salam, seluruh anggota tubuh iblis dimasuki ku bebengok iblis kapungkur. Dikawit pean dugi otakna dikubek-kubek. Tapi ketika sampai pada ranah kolbu hati, disetop oleh Allah, stop. Hadza maqami, ini adalah tempatku. Numawi hati mah dulur sok teu kaup. Bedegong hati ayana di dieu, sombong ayana di dieu. Sok pang pinterna di dieu, gila hormat di dieu. Anu mawi iman mah tidak melihat siapa-siapa. Pertama ridha Allah, kedua pemeliharaan ke urang. Sim kuring waktu masih double di airport. Aya jelma pakai udeng-udeng, pakai kos gitu, salat asar berjamaah. Tas salat asar naon? Sunnah. Kok celak ya jelema ya cek urang teh. Geus sapoe, 2 poe na kos gitu berjamaah deui, asar salat deui, ditanya. Ajengan salat apa tadi? Sunnah katanya. Sunnah apa? Sunnah ba'diyah asar. Kok celak bener ya wong ya. Artinya apa? Tidak lihat sorban, tidak. Sanajan yakina ibadah, tapi iman teu ngarti ta ilmuna jelema teu ngarti kan. Itu. Ma'asyal muslimin rahimakumullah. Nah, ketika sudah nyampe pada fuad, maka ada keyakinan, syahadat lagi, asyhadu an la ilaha illallah. Kelasnya beda. Kalau imannya ranahnya sudah fuad, kelasnya beda. Itu golongan kopral berarti tos karena sersan mayor bahkan ada kuatan. Ketika Allah menciptakan Nabiullah Adam dalam Bada'iuz Zuhur diterangkan di situ, hadza maqami, ini adalah tempatku, dilarang kamu masuk kecuali pada ranah dihandapkeun bujal tah. Deket jeung hate ranah handapun bujal gini eta si eta si kunyuk apa si naon eta teh lila eta ugat-ugat di dinya teh bebengok iblis teh don't cross here kas gitu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ketika sudah sampai pada fuad, keyakinan cukup, maka ibadahna pun insya Allah. Sebab Isra Mi'raj balik deui, intina Isra Mi'raj adalah hikmah dari perjalanan Rasul, diberikannya mandat oleh Allah. Tugasnya tidak hanya Rasulullah, tapi eksesnya kena pada umat Rasulullah sallallahu alaihi semuanya. Tu RT nak, tu wakil nak, tu bupati nak, kabeh jeung deui dina Islam mah teu pilih-pilih deui.
Sugan RT mah Allahu Akbar sakedeg Allahu Akbar. Sugan bupati mah Allah, tidak sama rata. Tugas dari Allah, suatu kewajiban tanda syukur kita selaku umat, syukur pada Allah, dia antawisna adalah sholat yang paling diwajibkan oleh Allah melalui Rasulullah, eksesnya pada umat seluruh alam, bahkan lintas negara. Jadi wajar lamun orang sholatna encan bener teh wajar. Naon sababna? Sinyalna jauh di ditu. Kelasna kelas kolbu, lain kelas puan. Takbirna pantes ngaprak ge Allahu Akbar, pantes. Apa sebabna? Sinyalna jauh. Stong sok munafik lah sholat Allah. Alah geus biasa kelas urang mah ku jelas bacaan ge eta geus hade. Kelas bacaan ge geus hade. Teu kudu diartikeun susah. Pantas kata Ibnu Mas'ud dina Mukhtarul Ahadits, Sa'altun Nabi sallallahu alaihi wasallam ayul a'mal ahabbu ilallah ya Rasulullah. Amal naon anu paling dipikat cinta ku Allah Subhanahu wa taala? Taros Ibnu Mas'ud ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngajawab, as-sholatu ala waktiha. Salat pada waktunya. Tetapi lebih praktis, tetapi lebih santun, tetapi lebih berharga manakala sholat itu dilaksanakan pada awal waktu. Ayo sholat waktu nama umpamana lohor akhirnya jam 3 sholat ke orang jam 3 tepat waktu. Tapi ketika sudah ranahnya awal waktu eksklusif, haneut memeh adan teh orang geus siap. Kenapa? Tadi teh ya hayang alus iman. Sanajan sinyalna jauh, tapi orang berlomba-lomba cari sinyal bener-bener supaya kuat. Pengertian kuat tidak hanya ulama, tidak ustadz, semuanya diberikan kesempatan pada Allah untuk apa? Pastabikul khairat, sok tingali bareng-bareng berburu karena kehadean supaya kenging ridho Allah Subhanahu. Tadi kan tadi ridho Allah. Salat di awal waktu lebih eksklusif. Menjelang sholat teh orang geus syukrul wudu heula. Komo lamun wuduna can bener mah geuningan. Komo lamun kahampangna can bener. Kiih biasana ieu babari nangtung. Geus nangtung can tuntas huluna disindrekan pletak. Eta hulu batur untung tetutung. Sok nyepret ka mana-mana. Si najis teh dikumbah, diseuseuh, dibersihan eta najis supaya yakin aya suratna kifaratul bauli, supaya naon? Tadi teh supaya sinyalna urang teh kuat ka Allah. Da kadang ku masalah kahampangan we urang masuk jorok. Alik deui. Ayul amal ahabbu ilallah. Amal naon anu paling pikat cinta ku Allah ya Rasulullah? Saur Ibnu Mas'ud diwalar ku Kanjeng Nabi, as-sholatu ala waktiha, salat pada waktuna.
Yang lebih eksklusif adalah menurut Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bahwa sholat yang paling eksklusif adalah sholat di awal waktu. Sebelum adzan kita sudah siap. Allahu Akbar. Sholat lagi beda-beda. Dan naon sababna kelasnya beda-beda tadi. Sebab sholat mah lir ibarat imah. Sholat mah lir ibarat imah. Lamun imah nak hari-hari ayang eusian tong sholat tungkul, sunnahna orang anggap, sunnahna orang laksanakeun, puasa sunnahna orang laksanakeun jeung sakabe parentah Allah diparintah dilaksanakeun ngeusian kana imah. Aya sopakna, aya kipas angina dan lain sebagainya. Sholat lir ibarat imah. Iman hayang regreg kana eta eusina kudu ditambahan tong sholat hungkul. Ibadah-ibadah yang lain. Balik deui kana sholat. Ketika sholat untuk ukuran kita orang awam dengan orang yang sudah mengerti artinya, kemudian orang yang khusyuk beda-beda. Lungsur weh tah aya dina isan ubud rabbaka ka'annaka tarahu wa illam takun tarahu fa innallaha yaraka. Ibadah sholat anjeun seakan-akan engkau melihat Allah. Kan pengertian kawas gitu teh menurut orang-orang mah kan beda-beda. Sebab apa? Artinya bagi orang anu teu ngarti mah oh berarti urang teh kudu ningali Gusti Allah meureun. Da maklum urang mah kelas-kelas awam dari salat nah beunta Allahu Akbar. Beunta. Datang makmum sejenna katingali oh sampingna geneng wadimor. Diharap deui itu sampingna BHS katingali kabeh. Itu bujurna geuning bolong sampingna katingali komo bari pake kaos partai mah. Katingali kabeh sebab ubud rabbaka ka'annaka tarahu pikeun jalmi anu awam mah artina kawas kitu teh urang sangkan bisa ngomong ningali jeung Gusti Allah. Da kelas kolbu teh tadi, tapi kalau sudah kelas napuan wa illam takun tarahu fa innallaha yaraka, salatna ge beda. Bacaanna teu gancang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dibujeng enggalna bae waladzallin. Kalimatna jelas tartil. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu qul ya ayyuhal kafirun. Simkuring tah lamun ngimaman naon teh tarawih sok lebah kagok teh lebah kuliah, Bu. Bab kuliah mah kan mubeknya. Balik deui jiga hitut di jero sarung kumaha sih? Mulek di jero. Wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidum ma'badtum wala antum 'abiduna ma'bud. Keder cek makmum teh lakum ustad lakum dinukum waladzallin. Amin deui wae bakal. Da kelasna kelas naon? Kelas tadi teh ya kolbu. Yang kedua hikmahna Suma ayun ya Rasulullah naon deui Gusti birrul walidain saur Gusti Kanjeng Nabi. Dulur birrul walidain teh sanes kasepuh urang wungkul tapi kami toha ge sami. Alasan simkuring geus teu boga mitoha ngomong ka pamajikan urang teh boga mitoha deui hiji deui cemberut ibu teu meunang cenah. Birrul walidain nyeun hade memperhatikan bahkan ngurus komo lamun bari ngaropea mah kanu janten sepuh
salah satu ibadah yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kade ieu ngaji teh sanajan bari emok kawas kieu, sanajan sakedar kudu ada eksesnya, kudu aya guratna, kudu aya asarna. Naon atuh nya tadi di samping sholat yang Allah perintahkan kepada kita, sekalipun kelasnya beda-beda, tapi berusaha cari ridho Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, birrul walidain, nyieun hade kanu janten sepuh urang. Ustaz cenah urang mah euy baheula keur aya kolot sok pasea wae. Orang cenah pas sepuh teu aya, orang masih degel wae cenah ka khawatir cenah kolot masih ngambek ka urang. Sementara urang maot, bapa maot, urang teu aya. Urang minta hampuranna kumaha Ustad cenah kawas kitu. Teu kudu sumping ka makam ibu salaresna. Dan sebab sudah lain alam, datang sugan ka Mekah ka kuburan Abah. Ampurannya bah urang baheula sok pasea jeung Abah sok teu nurut ya bah. Ampura awas bah yeuh, awas yeuh. Suwer bah, suwer yeuh. Asli bah. Minta hampura di kuburan, moal nyambung. Kumaha lamun kuburan ngomong, geus dihampura jang ku Abah. Melayu bakale, melayu lumpat bakalna. Bahasa Belanda sorry. Atau kudu kumaha minta maaf pada paman apabila masih ada adikna. Teu aya paman minta maaf kepada wakna kakakna jika masih ada. Sok deketan sepuh-sepuh raka atau lebih araina bapak orang anu tos tilar dunya minta hampura ka ditu nembe sumping ka makom baca Al-Qur'an di dinya dulur sadaya. Ku saking naonna, ku saking dititahna nyieun hade kanu janten sepuh urang sadayana. Anu katilu sumaayun ya Rasulullah al jihadu fi sabilillah, nya eta jihad tina jalan Allah Subhanahu wa taala. Cuma kade ieu perkawis jihad teh laisal jihadu ayyad ribar rajulu bisayfihi fi sabilillah, innamal jihadu man ala walidayhi wa ala walidihi fi jihadi wa man ala nafsahu fakaffaha anin nas fi fa huwa jihadun. Tadi teh terakhir cenah jihad. Pengertian jihad teh leres emang nyabut pedang perang sareng orang-orang kafir leres eta ge, tapi ayeuna mah teu kitu jihad-jihad teh. Atuh kumaha innamal jihadu man ala walidayhi, kakolot deui wae eta. Hiji jihad adu dimakan jihad teh urang ngaropea ngurusan bahkan memberikan nafkah pada orang tua, jihad termasukna. Baik orang tua sendiri ataupun mitoha eta sama, cuma beda nama wungkul orang tua teh. Ieu mitoha henteu salah sama teh kolot-kolot orang sadaya. Kemudian apalagi wa ala walidi, kemudian ngurusi memberikan nafkah kepada anak turunan kita. Jadi artinya ketika kita usaha dimanapun apapun profesi kita, umpamana orang bade icalan sangu goreng umpamana, atau kukis atau seblak dan macam-macam profesi lainnya, ketika bade angkat di bumi na sewang-sewangan niatan jihad, niat kaula bade milarian pakasaban kangge masihan atanapi ngurus keribadah karena Allah.
Jadi selamanya kita diam berjualan ketika niat di bumi nama sewang-sewangan, sama artinya itu jihad fisabilillah. Halo? Paur ya paur ngantuk ke aing kos kieu wae akhirna ngantuk deui. Lamun didinya ngantuk orang ge milu ngantuk cenah kabeh. Enak kumaha ye lamun umpamana tadi teh ya kasepuh umpamana sepuh orang gering biasana di masyarakat lamun umpamana sepuh anu teu gaduh mah anakna beunghar sepuhna teu gaduh eueuh hargana Bu kolot teh nitah leungeun teh pinter mak eta budak mak empel mak seseukeun ieu leungeun anu kuas kitu enak ala bahaya anu ieu teh da kolot lamun teu boga mah eueuh hargana tapi ketika kolotna beunghar anak jadi raja cikoplok teh budak anu kuas kitu tah. Alhamdulillahnya orang magaduh orang kali dididik ke agama insyaallah kami agama nakiat mah insyaallah moal kurang ngajar kana sepuh usahana kana halal kade ibu bapak pilih anu masih aya ngagaduhan mitoha atanapi ma keramat eta teh lahan ibadah keur urang sahabat saha Qais atau saha anu tenar di langit malaikat itu apal ka mantena bahkan Sayyidina Umar piwarang nyuhunkeun bang doakeun ku mantena ku sabab naon ku janten taat kana janten ibuna ridallah fi ridal walidain. Masyaallah muslimin rahimakumullah stong lila teuing lah ngajina ngantuk lah geus cukup sakitu manawinya dati bangge unggal poe ge amprok lah geus amun hayang pinter ngaji mah datang we ka ajengan Asep Abad ka Kiai Haji Agus atanapi ka Kiai Haji Endang Jamaluddin geus lah eta tempat-tempatna ilmu ieu teh sebenarnya simkuring rada caluh tak kitu da teu khawatir suul adab da bonggan tadi nama di orangnya kalau mic-nya geus da tukang caprak tadi pasien mic-nya nyerocos wae aya ngomong wae kos kieu ieu. Apunten Ibu hadirin sadayana da anu teh kontrakna ge mung 15 menit ieu teh. Itu jadi tong lami-lami teuing lah. Ongko deui tas ngaos tadi di Purajaya candahar sim kuringna paur tadi geus WA istri sim kuring yang entong malam-malam teuing nya cenah pulang mah nyayangnya cara kitu. Jadinya insyaallah lah kita aing mah boga pamajikan atuh. anu perjombloan mah datang ka urang tenang gratis. Sakitu manawi billahi taufik wal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.